Iraha balik mudik. Tadi penting ari teu lemur mah urang teh nyubuh di jam 5 nyaeta di jalana macet parah. Ampun aing mah. Oh, gitu. Urang mah alhamdulillah teu kabagat macet. Nah, teu kabagat macet. Ai didinya mudik ka mana? Kapan urang mah teu mudik, aya di imah. Teu balik. Mang, boga nog hayam kampung teu? Emang jeung naon dok hayam kampung? Nya, pokona mah mang, urang teh butuh pisan jang syarat mun bisa mah ayeuna aya eueuh. Didinya mah telat atuh mun ti tadi ti isu keneh ka dieuna. Tadi mah aya hiji. Mana ina mah geus digoreng ku budak. Waduh, kumaha atuh nya? Maka urang teh mang butuh pisan jang syarat. Cing lah pangeangankeun sugan atuh aya nu nyelapna kanang hiji wae mah. Kayak atuh daguan sakedeung lah, nya. Eueun dogma lah, ieu we hayamna bawa. Nah, mang kalah kamere hayam, urang mah butuh teh nogna. Gawean be sakedeung mah atuh, sugan bengke biji enog. Pan sagala rupa oge aya kahayang mah butuh perjuangan lain. Ah, gelo aing kudu ngagawean hayam mah. Gawean mah kudu didinya. Pak, ini kerupuk seberapa? Eta mah 2000-an, Jang. Ya tuh abdi nyanak 2, Pak. Duh, Jang, hampura kerupuk mah teu dijual. Nah, Pak, teu dijual. Nah, tadi teh mang kerupuk ngomongna nitip, lain pangjualkeun. Keur naon, Mang? Matun. Ieu keur nempuan anak lauk di balong ye. Bejana cenah geus putus deui jeung kabogoh nu ayeuna teh. Bener teh teh? Nya puguh Mang geus putus deui. Dan naon nu puguhna mah kalakah nganyerikeun geuning ka diri urang teh. Sugan atuh boga kawawuhan awewe nu kira-kira na pisatiaeun ulah jang pipamajikanan urang. Keke. Oh, kabeneran pisan sia aya awewe geulis pisan. Buukna pirang, awakna bodas. Pokona mah dijamin moal nganyerikeun hate ieu mah. Nu bener Mang, di mana eta teh awewena? Hayu atuh urang sampeurkeun. Eta di dinya pas urang ka dieu ge bieu aya keur diuk dina motor. Gerayu, gerak, pilikan. Tuh. Naon eta mah ucing atuh. Reka mana pi? Meni gaya eta kacamata kuat ka hade kitu Hade atuh anyar, karek nang meuli kamari calon alun. Ayeuna mah rek ulin urang mah. Lain pi ngomong-ngomong hari eta ciri gunana jang naon? Jang ngadenge atuh kehed. Tapi naha atuh eta geuning ciri tadi pake ngaitkeun kacamata. Matun, geus ulin di katen si Dadan acan. Geus lila oge urang mepih can pernah ulin deui Urang mah karek kamari katen si Dadan. Aya awewe. Geulis, bodas, buuk panjang, mantap we. Nu bener pi. Aslina tah urang kadinya teh manehna anyar balik. Maksudna anyar balik jadi TKW pi? Lain, eta anyar balik ka Ramatullah. Innalillahi. Kamana, Mang? Please, eta rek ka apotek meuli obat. Emang saha nu geuring, Mang? Eta babeh urang. Emang babeh didinya geuring naon? Darahna renah. Atuh, darah rendah mah teu kudu meuli obat ka apotek sagala. Kumaha gitu? Ieu,
darah rendah mah cukup cai cidu. Kucai cidu. Terus dikumahakeun? Eta we ciduhkeun kana banget babe didinya, dijamin cager segera. Teu bae. Macet, mejana dirinya kering. Nyeri naon atuh? Ya puguh pi. Tapi dawak mah cager ieu teh. Dahar beuki keneh. Terus gering naon atuh? Hate pi nu gering teh. Menyasa nyeri teh rasaan. Nah, bisa nyeri hate kitu. Kunaon tah? Rek teh nyeri hate kumaha atuh pi euy. Urang mah tos lebaran teh beakeun duit. Nah, ari tetangga mah kalakakam beuli Honda Jazz pi. Nu matak jadi jelema mah ulah sirik kerajegi batur. Jadi nyeri hate. Adon, iya ngopi lah. Tuh saya ya we lah. Ya sok pi, gimana di imah oge geus warareg pi. Lain lebaran kita meni asa jadi sarpik ieu sanggeus lebaran teh. Sepi bae lah. Pamajikan masih di lemur. Tong hayang dahar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabeneran ningan. Aya Mang Atun di dieu. Aya naon ieu teh Pak RT? Iya, beta bade masihkeun ieu kupon bantosan kang Mang Atun. Tuh pi, urang mah alhamdulillah geus menang deui bantuan. Ai keur sayang mana Pak RT? Pan ieu mah khusus bantuan keur warga masyarakat ulah leutik hungkul. Pan di dieu geus sarua jelema leutik, jelema teu boga. Nah, diliwat. Leutik kumaha ari didinya? Sakitu awak sagede gajah teh.